Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyarah. Shadaqallahul azim. Kajian hikam halaman ketiga, makalah pertama, bab tentang syariat, tarekat, hakikat. Bahasan pertama adalah ngebahas tentang syariat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Min alamatil i'timadi 'alal 'amal nuqsanur raja inda wujudiz zalal. Min alamatil i'timadi sareng eta tetep tina saware tanda tatagenan, ciri tatagenan 'alal 'amali kana amal nuqsanur rajai ari kurangna pangharepan ingda wujudiz zalali dina nalika ayatna fi soledan. Hartosna sebagian tanda tatagenan kana amal kurangna roja ka Allah subhanahu wa ta'ala dina nalika diri nincak ti soledan kana maksiat. Para pelajar, bab pertama membahas tentang syariat. Secara syariat, orang hukumna wajib melakukan adat. Lamun lapar kudu dahar, lamun haus kudu minum, lamun kurang ekonomi kudu usaha, lamun kurang sagala kudu ikhtiarna. Eta mah dunia. Anapun secara jangka bagian akhirat mah adalah sebagai perjalanan adat adalah nyata urang kudu beramal. Hayang ka surga kudu amal, hayang jauh tina neraka kudu amal, hayang marifat kudu amal, hayang menang ridho Allah kudu amal. Pembahasan materi ini adalah mereka bahas tentang ikhtiar orang supaya ngamuntal kebahagiaan menang ridhona Allah nyata kudu amal. Lamun urang hayang jauh ti neraka lebetkan surga oge urang kudu amal. Maka amal tidak bisa dihindarkan ke setiap hamba. Sadaya hamba kataklif kudu beramal. Maka anu paling penting tina pikeun hamba ketika orang mempelajari ilmu tasawuf adalah hiji, harus ada wujudul amal. Ayatna amal tapi teu meunang tatagenan kana amal. Maka bet ieu ngalempang ka jalma nu geus lempeng. Bagus kita sudah bisa beramal, tapi ingat urang ulah tatagenan kana amal. Seorang waliullah, seorang kaum para muridin jeung para salikin kudu belajar setiap amal teh alla yaltafita ilal amal bisiwallah. Jangan melihat bahwa amal kita itu
dikelakukan oleh selain daripada Allah. Tapi kita bisa berbuat apa-apa hanyalah kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum memperdalami materi ini, kita ketahui dulu tentang pembagian amal. Maka amal menurut para ahli-ahli sufi itu terbagi tiga. Hiji aya amalus syariah, kedua aya amalut thariqah, katilu aya amalul haqiqah. Atau kita bisa menyebutnya satu amal Islam, kedua amal iman, ketiga amal ihsan. Atau bisa menyebutnya lagi, satu adalah amal ahli bidayah, ahli-ahli permulaan, kedua amal ahli wasat, ahli pertengahan, ketiga amal ahli nihayah, amalnya para ahli-ahli, orang-orang ahli penghujung. Atau keempat juga bisa dikatakan amalul ibadah, amalul ubudiyah, amalul ubudah. Ubudah bermakna hurriyah, amal ahli kemerdekaan. Yang pertama dulu, ayat amal syariat. Amal syariat atau bisa disebut amal Islam, atau bisa disebut amal ahlil bidayah, atau disebut amal ibadah biasanya yang ringan, adalah fasyari'atu an ta'budahu. Kita bisa berusaha beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah, maka itu disebutnya amalul Islam atau amalul syariah. Maka secara syariah, apa yang dikerjakan, diperintahkan oleh agama ya kita kerjakan, dan yang dilarang oleh agama kita tinggalkan. Ulangi, amal syariah atau disebut amal ahli bidayah, atau amal ibadah, atau amal Islam adalah anta'budahu, kita selalu beribadah kepada Allah. Tujuan tidak amal syariah adalah islahul jawarih, mereskeun anggota badan orang, islahul jawarih. Maka ketika tandanya kita bisa melaksanakan amal syariah adalah satu, kita selalu melaksanakan taubat, ceri nelangsa, tobat, meninggalkan maksiat, berarti kita sedang bersyariah, melaksanakan amal syariah. Yang kedua, kita selalu takwa, sholat, berzikir, membaca Al-Quran. Ya namanya disebut amal syariah. Yang ketiga adalah istiqamah, lurus, tidak kemana-mana, mafih minna, tidak ke kanan, tidak ke kiri, tidak ke samping, lurus melalui rel jalur yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti itu bagiannya adalah disebutnya amal syariah. Yang kedua adalah amal thariqah, atau boleh kita menyebutnya amal iman, atau amal ahlil wasat, atau boleh kita menyebutnya amal, kalau tadi ibadah, sekarang adalah amal ubudiyah, melakukan sifat kehambaan. Ini terletaknya adalah, kalau tadi jawarih pekerjaannya, sekarang pekerjaan adalah bersifat qulub, hati. Berarti tujuannya pun adalah untuk liislahil qulub, untuk melaksanakan, meluruskan hati. Apa definisinya amal thariqah? Kalau tadi amal syariah adalah anta'budahu, sekarang thariqah adalah antaqsidahu, kita selalu menuju kepada Allah.
Berarti bagian hati tentang amalut thariqah ini. Maka amalut thariqah ini bisa nyata-nyata kita sudah bisa melaksanakannya ketika kita bisa melakukan yang tiga di antaranya. Satu adalah kita bisa ikhlas. Ikhlas itu bagian hati. Kedua, kita bisa sidqi, adalah jujur, apa yang perintah Allah kita laksanakan. Kadang-kadang hati kita itu tidak pernah bisa dibohongi. Pengetahuan kita tentang ilmu agama tidak bisa dibohongi. Ketika hati kita sudah jujur melaksanakan perintah Allah, maka kita berarti namanya bisa melaksanakan amal thariqah. Yang ketiga adalah tuma'ninah, tenang jiwa bersama Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi simpulnya amal thariqah adalah tujuannya untuk islahil batin, islahil qulub, meluruskan, menghiasi, memperbaiki tentang hati. Laksanakan dengan yang tiga, ada selalu ikhlas, selalu sidqu, benar, jujur, dan selalu tumakninah, tenang. Anu katilu ayat adalah amal hakikat atau amal ihsan. Sangat berat definisinya. Definisi kalau menurut Rasulullah adalah anta'buda loha ka'annaka tarahu. Yang menjadi amal hakikat adalah tarahunya. Anta'buda loha, kamu beribadah kepada Allah, itu amal syariat. Anta'buda loha ka'annaka tarahu, seolah-olah kamu melihat Allah, berarti itu amal sebatas amal hakikat. Bagaimana kalau kita tidak bisa merasa melihat Allah, atau kalau kita tidak bisa bermusyahadah, maka pindah yang kedua menurut Rasul, fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Kalau kamu tidak bisa merasa bahwa Allah itu, kamu itu melihat Allah, maka yakini dan resapi fa innahu yaraka, bahwa Allah selalu melihat tubuhmu. Berarti ia maqamna maqam muraqabah, selalu diteliti, selalu merasa perasaan diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti amal hakikat, atau bisa disebut amal ihsan, atau bisa disebut amal ahli niayat, atau bisa disebut amal ubudah, amal-amal yang memerdekakan kita daripada sifat-sifat kehambaan. Amal-amal kita yang membebaskan kita daripada makhluk. Tidak ada yang kita ingat kecuali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, adalah dengan tiga hal. Satu, ketika kita bisa muraqabah. Kedua, ketika kita bisa musyahadah. Dan yang ketiga adalah ketika kita bisa ma'rifat. Untuk apa tujuan daripada amal hakikat ini? Adalah untuk islahus sarair, untuk memperbaiki sir-sir ruhani kita, atau islahil arwah. Jadi untuk memperbaiki arwah-arwah kita. Jadi ketika kita sudah bisa melaksanakan ketiganya, amal kita itu mendapatkan tiga pahala. Ada amal yang bersifat anggota badan, disebutnya amalul syariah. Kedua, ada amal yang bertalian dengan untuk memperbaiki hati, disebutnya amalul thariqah li islahil qulub. Yang ketiga adalah amal untuk memperbaiki ruhani kita, li islahis sarair ay li islahil arwah, adalah dengan hakikat. Maka amal itu simpulnya adalah yang dinamakan amal harakatul jismi awil qalbi, bergeraknya hati dan tubuh. Nah, ketika kita bisa melaksanakan komponen amal ini, maka orang yang benar adalah bahwa kita sudah merasakan semuanya
oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan melihat amal dikerjakan oleh diri pribadi kita. Selanjutnya sarah hikam makalah pertama. Min alamatil i'timadi eta tetep tina pirang-pirang ciri tatagenan alal amali kana amal. Ai amalil jawarihi tegasna kana pirang-pirang amal anggota badan. Berarti ieu mah amal ahli bidayah untuk kita. Min sholawatin nyatana tina pirang-pirang salat, wa azkarin jeung pirang-pirang zikir, wa ghariha jeung salianti itu salatin wa azkarin. Salat, wudu, adus, membaca Al-Qur'an eta mah amal jawarih. Amal li islahil jawari, amal Islam, amal syariah. Mata dipandu untuk orang-orang yang belajar amal syariah hendaklah selalu berpegang teguh kepada Allah. Wal mu'tamidu jeung ari anu tatagenan ala zalika kana itu amalul jawarih al ubadu eta pirang-pirang para ahli ibadah atau abidin wal muridun jeung para muridin jalma anu keur mengharap hayang menang ridho Allah. Fal awwalun maka ari anu kahiji nyaeta al ubad ya'tamiduna eta tatagenan itu awal alaiha kana amal fi dukhulil jannati dina asupna ka surga wa tana'umi jeung dinikmatan fi halil jannah wan najati jeung dina salamat min azabillahi ta'ala tina siksa Allah ta'ala. Wal akhiruna sareng ari wal akharuna sareng ari nu sejena kabeh maksudna adalah para muridin ya'tamiluna eta tatagenan akharun alaiha kana amalul jawarih fil wusuli dina bisa wusul sampai ila Allah ta'ala ka Allah ta'ala wa kasfil astari jeung dina dibukana pirang-pirang tutup-tutup anil qulubi tina pirang-pirang hati wa husulil ahwal jeung hasil da pirang-pirang paningkah alqal imati anu ancek biha dina qulub wal mukasafati jeung hasilna pirang-pirang mukasafah transparansi atau apal kana ilmu ghaib wal asrari jeung pirang-pirang rahasia kilahuma ari duanana tina itu hubbat jeung muridun mazmumun eta anu dicaca wa nasiun jeung eta anu timbul min ru'yatin nafsi tina ningalina diri pribadi wanis batil a'mali jeung ngahubungkeun pirang-pirang amal ilaiha kana nafsi diri pribadi hatta yuntija sehingga ngabuahkeun itu ru'yatun nafsi makana perkara gukiro anu dicaritakeun itu umat. Ammal arifuna anapun ari para arifin kabeh jalmi-jalmi anu tos ma'rifat fala yarawna maka teu ningali itu arifun di anfusihim kana pirang-pirang dirina arifun sayan kana naon-naon hatta ya'tamilu sehingga tatagenan para arifun alaihi kana itu sayan bal yusahiduna balik tanyaksian para arifun annal fa'ila kana saestuna anu ngalakukeun al haqiqiyah anu secara hakiki huwa eta ritu al fa'il Allah ta'ala eta Allah ta'ala wa annahum jeung saestuna itu arifun mahallun eta hanya sebagai tempat li zuhuri zalika pikeun dohirna itu fi'lun pekerjaan faqat wungkul wa asyara jeung disara sahal musannif rahimahullahu ta'ala muga miska asih Allah ta'ala ila alamatin kana ciri ya'rifu anu nyaho si murid ya'rifu anu nyaho
biha itu alama saha al abdu hamba nafsahu kana dirina itu abdu. Famin alamati kaunihi maka eta tetep tina ciri kabuktian abdu minnal kismaini tina dua bagian al awwalaini anu kelompok duana anu awal duana nyaeta kelompok ubad sareng muridun nuqsanur rajai ari kurangna pangharapan ay rajaihi tegasna mah kurang harapanana itu si abdu billahi ta'ala di Allah ta'ala ayudkhila kana yen masukkeun Allah ta'ala hu kaitu si abdu al jannata ka surga wa yunjiya jeung yen nyalametkeun Allah ta'ala hu ka si abdu minal azabi tina siksaan ingkar lamun kabuktian abdu minal ubadi di golongan ubad ahli ibadah atau abidin wa ayu sila jeung tina yen bisa ngawusulkeun hu Allah ta'ala hu ka abdu ila matlubihi kana anu disupri ku si abdu al mutaqaddimi anu tos digeula nyaeta di luhur tadi fil husuli ila Allah ta'ala wa kasfil astari anil qulubi wa husil ahwalil qa'imah biha wal mukasyafati wal asrari ingkana lamun kabuktian abduna minal muridin di golongan para muridin ingda wujudiz zalali dina nalika ayatna ti soledan bi antas diro kurekaan yen timbul minhu tisi abdu naon maksiyatun maksiyat kazina sapertikeun zina wa ghaflatin jeung sifat jeung goblah anillahi ta'ala ti Allah ta'ala wa tarki auradin jeung ninggalkeun pirang-pirang wirid wa min alamati kaunihi jeung tina ciri kabuktian itu si abdu minal arifin di golongan arifin fana'uhu eta ruksakna itu abdu an nafsihi tina dirina abdu fa iza waqa'a man kalimana managis tumiba itu abdu fi zillatin dinati soledat au asoba tawaduskeun ka si abdu non ghaflatun poho sahidanya sian abdu tasrifal haqqi kana ngolahkeunana Allah ta'ala fihi di abdu wajriya na qadaihi jeung kana ngaberjalankeun papasten Allah alaihi ka abdu kama annahu sapertikeun saestuna kalakuan jeung tingkah iza sodaro di mana-mana timbul min huti abdu non ta'atun ta'at awlaha atau zahir lahu ka abdu non musyahadatun jiwa musyahadah qalbiyatun anu bangsa hate lam yara teningali itu abdu fi zalika dina itu musyahadah qalbiyah haulahu kana dayana abdu wa quwwatahu jeung kana kuatna abdu fala farqa maka daya bedana indahu lisaningan abdu bainal halaini antara dua paningkah li'annahu karna saestuna abdu gharikun etan kurtiteun fi bihari tauhidi dan lautan tauhid qad istawa anu nyata geus papa non khabuhu sieuna ieu abdu warja'uhu jeung raja'na abdu fala yun kiso maka teu bisa ngurangan non al isyanu maksiyah khafahu kana jiwa khaufna abdu wala yazidu jeung moal nambahan wa non al ihsanu gawe hade rajaahu kana jiwa rajana pangharapanana itu abdu paman mangkari sahajalman alam yajid anu teu manggihani iman hadhil alamata kana ieu ciri fi hidi iman fal yujahid ta kudu mujahadah ieu iman binafsihi kana dirina ieu iman birriyadati ku pirang-pirang riyadhah wal azkari jeung ku pirang-pirang zikir hatta yasila sehingga nepi ieu iman ila maqamil irfani kana maqam kama'rifatan wa muradul musannif jeung ari tujuanna musannif
biha hazihil hikmati ku ieu qaul hikmah kata-kata mutiara nomor 1 tansyitus salik eta nanghinaskeun kanu keur ngambah hayang ma'rifat warafa himmatahu warafu himmatihi jeung ngaluhurkeun cita-citana salik anil i'timadi tina tatagenan ala syai'in kana hiji perkara siwallahi salianti Allah la tazhidu lain nazhudkeun atau ngosongkeun fil a'mali dina pirang-pirang amal di anna karna saestuna amal mah sababun eta sabab adiun anu bangsa ada fil wusuli dina bisa wusul ila Allah taala ka Allah taala wala tahqiru ma jeung lain ngahinakeun perkara tuntiju anu ngabuahkeun itu amal hu kana itu mah minal ahwali nyata berhasilna pirang-pirang paningkat wa ghairi hajin salian ti ahwal di anna zalika karna saestuna ma tuntijuhu minnatun eta nugraha minallahi taala ti Allah taala layan bagi teu pantes non radduhu nolakna ieu dalik. Para pelajar di nasarah tercantum sebetulnya menjelaskan 3 kelompok. Sebetulnya yang 4 kelompok kan kelompok nu kaopat mah teu kakelasan. Ari kelompok kaopat mah atau adalah kelompok ghafilin. Jadi lamun diperinci dari awal kelompok ayat 4. Ini adalah orang-orang ghafilin, lupa ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Ngaku Islam ngan ibadah tara. Eta mah salah total. Kelompok ghafilin mah dibimbing melaksanakan amal syariat. Tidak akan membicarakan tentang kaum ghafilin. Tapi ayeuna rek membahas tentang kaum kedua adalah para abidin, jalma-jalma nu keur ibadah. Berarti kita di ibadah mah amal syariah. Supaya para abidin ini lurus, maka dijelaskan. Hei para abidin, ulah tatagenan kana ibadah. Saha ari abidin atau para ubad fal awwaluna ya'tamiduna 'alaiha fi dukhulil jannah. Ari kelompok abidin mah adalah jiwana hayang asup ka surga. Ibadah hayang ka surga. Ibadah nikmat di surga. Ibadah embung neraka. Ibadah sabab sieun neraka. Eta mah ibadahna kaum abidin. Jadi ibadah para ubad atau para abidin kelompok kedua berarti motivasinya adalah hayang ka surga jauh tina neraka. Tah sebaikna lepaskan jiwa eta. Hayang naon atuh ibadahna? Tujuanna ibadahna adalah ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Naon cirina kelompok abidin? Cek tadi masukkan kana kaidah. Hikmah nomor pertama adalah min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja. Munculna jiwa pesimis ketika tidak bisa melaksanakan syariat. Nuqsanur raja inda wujudiz zalali. Pesimis ketika kita melanggar syariat. Tasmasiat asa dosa halus. Tasmasiat asa mual jauh ti Allah tak asa rek jauh ti Allah taala salah. Tasmasiatu harapan ka surga salah. Berarti muncul jiwa pesimis teuing.
tas maksiat tarasaan pasti neraka. Pesimis teh. Dalam artian pesimis ini datangnya daripada setan. Pepeje ulah aya kata nursanur raja inda wujudiz zalal. Ulah sampai mengakibatkan pesimis ketika kita melanggar syariah. Ulah dalam artian harus roja terus 100%. Belajarlah para abidin meningkat kelasnya menjadi tujuannya adalah untuk mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Dengan tanda jangan mengurangi raja, sifat raja kita ketika kita amal berkurang. Katilu atau di sini mah termasuk kelompok kedua adalah kelompok para muridin. Muridin mah biasanya orangnya sudah lempeng benar, ingin mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Atau para salikin. Salikin mah biasanya motivasinya ingin mendapatkan kemarifatan. Jadi beda tipis. Muridin mah sebelum sampai hatinya busul maka Allah. Tapi karena punya tujuan ingin mendapatkan ridho Allah. Ingin sekali bisa wusul sampai kepada Allah. Atau kelompok ketiga ini maka tadi di ujungnya ayat menghimbau kepada para salik. Ada salik dan mengambah ingin mendapatkan kepada kewalian atau kema'rifatan, maka menghimbau kelompok yang ketiga ini adalah disebutnya muridin. Naon muridin motivasinya ibadah teh fil wusuli hayang bisa wusul ke Allah. Ibadahna hayang kasfil astar terbukana hijab sehingga hati selalu bersama Allah. Katilu hayang hasil ahwalul qaimah biha, sifat-sifat baik anu ngancik dina diri pribadi. Nu tadi teh hayang bisa tumaknina, hayang bisa ikhlas, hayang bisa khusyuk, ahwalil qaimah, eta teh hayang anceg teras lurus dina hate. Kadang-kadang wal mukasyafati wal aswari hayang bisa mukasyafat, terbuka diri jeung Allah eueun ngahalangan. Kadang-kadang orang-orang pahala ahli kasab bisa ningali Lauh Mahfuz, mengetahui apa yang akan terjadi. Wal asrar, merasakan sir-sir kebersihan jiwa dan hati. Jadi sebetulnya dari kelompok murid itu udah benar ibadah. Ngan hanjakar salah nanti saeutik. Masih merasakan melihat amal diri pribadi. Sehingga ketika amal itu tidak ada di diri pribadi, maka mereka merasa pesimis, usuk menghasilkan cita-citanya. Hayang usul moal kasampean, da geuning kurang amal. Hayang kasafa, hayang marifat moal kasampean, geuning kalah diri maksiat. Jiwa pesimis. Maka jiwa pesimis gitu berarti eta kelompok eta masih disalahkan. Berarti orangnya iya mah kadang-kadang orang mah belum pernah terlintas dalam otak pikiran kita bahwa kita akan menjadi seorang waliullah. Soalnya lah amal lagi sakieu buktina. Tah eta teh salah kene. Berarti merasakan bahwa amal sakieu buktina berarti menang urang. Maka dimunculkanlah kelompok ketiga yang tercantum dalam kitab ini atau kelompok keempat tadi dari awal. Ulangi, ghafilin, satu kelompok abidin atau ubad, ketiga muridin, keempat adalah arifin. Maka kelompok arifin mah ini adalah paling bagi. Lamun tadi kelompok dua kelompok adalah dicela. Komo kelompok ghafilin mah geus diceritakeun deui kuno kita diceritakan. Soalnya sudah jelas-jelas jeleknya. Cacak-cacak abidin, muridin masih kene disalahkan. Wakilahuma mazmumun, kedua-duanya adalah tercela. Naon sababna nasiun min ru'yatin nafsi, masih kene katingali dirina. Sedangkan dari na'an tasawuf adalah
antakuna ma'allah bila alaqah. Kamu selalu hati bersama Allah tanpa ada kaitan-kaitan cantolan kepada yang lain. Tah yang ngamunculkeun jawa eta. Maka anapun para arifin mah adalah wa ammal arifuna fala yarawna li anfusihim syai'an hatta ya'tamidu alai bal yushahiduna anna al-fa'ila al-haqiqi huwa Allah ta'ala wa annahum mahalun li zuhuri dzalika faqat. Para arifin mah geus tara ningali ka diri sorangan, geus teu ningali kana amal leutik jeung gedena amal, da kabeh ge meunang Allah Subhanahu wa ta'ala. Seluruh yang terjadi kepada diri adalah al-fa'ilu huwallah, yang melakukannya bukan saya, bukan siapa-siapa, adalah hanyalah Allah. Allah we Allah deui. Maka ketika sehari umpamana kurang zikirna, kurang salatna, tidak merasakan, tidak memunculkan jiwa pesimis, tetap roja be terus, roja be terus. Jadi moal ngaganggu. Kan urang mah kadang-kadang lamun keur taat roja muncul asal ka surga. Lamun keur maksiat khauf muncul asal kana neraka. Tapi kaum mukatilu para arifin lurus antara khauf dan roja selamanya sama di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Naon pesan daripada makalah pertama adalah mendorong para abidin ahli ibadah nutarina motivasi naya ka surga si neraka. Kedua, mendorong para muridin untuk cita-cita hayang ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kade jangan sampai muncul jiwa pesimis ketika kita berkurangnya amal. Lain berarti ulah amal, ngan ulah ngamunculkeun jiwa pesimis. Wala tayasu mir rahillah, janganlah berjiwa pesimis. Kesimpulan, kelompok manusia menurut barusan sarah ayat 4, satu ghafilin, tidak diceritakan dalam kitab, soalnya salah total. Kedua, para abidin, diluruskan itikadnya. Ketiga adalah kelompok muridin. Yang keempat, para arifin. Inilah kelas-kelas tinggi. Semoga kita sekalian diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.